juga. Halo. Kiel. Kunaon anjeun teu asup sakola ayeuna? Halo Nel, abdi teu asup sabab gering. Sabra kemari abdi teu raos. Juga. Oh, nuhun Kiel. Kitu nya. Kumaha geura? Anjeun geus mariksa ka dokter? Juga. Nya abdi parantos mariksa, dokter nyarankan istirahat sareng minum obat. Juga. Alhamdulillah, sae pisan. Mugi-mugi anjeun gancang cager. Hatur nuhun Nel. Kuring oge miharap tiasa asup deui ka sakola engke. Juga. Tong hariwang, Kiel. Sakola bakal nunggu anjeun. Upami anjeun peryogi naon wae. Tinggal bejakeun ka kuring. Hatur nuhun pisan Nel. Kuring bakal ngontak anjeun upami butuh bantosan.